Nitih wanci nu mustari ninggang mangsa nu sampurna. Cunuk kana waktu anu tang. Bihari kiwari jeung poe isuk. Lamaran lalakon hirup nu kurang kudu karandapan. Takdir tekenging dipungkir, kadar tekenging disinglar. Jodoh pati bagja cilaka, sadaya Gusti nunang tukenan. Jadi lamun nanya kakuring, eta Kang Dedi teh edan. Seri we, hirup mah kudu apal kana papasten. Naon nu ditakdirkeun ku Gusti, eta kersaning Gusti ulah sok ngalawan. Atanapi mengpar tinu naon nu dititahkeun ku Gusti. Tugas hirup di alam dunya nyieun kahadean. Kahadean naon luyu jeung tanggung jawab hirup urang. Lamun ditakdirkeun jadi supir angkot, jadi supir anu pinuh ku kahadean. Naik penumpang, dianterkeun kana tujuan, waktu turun dinuhunkeun. Hirup silih ajenan jeung silih hargaan. Jadi kuli macul nyen kahadean. Ungal poe macul ngecruk bari jeung ibadah ka Gusti. La ilaha illallah. Tungkul kanu paculeun pikiran jeung hate dihijikeun. Niatkeun ieu macul teh ibadah. Tiap kencrong pacul bakal aya pare nu ditunda. Bare anu ditanurkeun. Engke parena baris mekar. Baris ayaan. Koneng. Panen didahar ku jalma anu miskin anu beunghar ngadahar pare hasil eta nu macul na ibadah. Tugas pamingpin naon? Ari tugas pamingpin teh ngajenan jalma nu boga karya. Ngajenan jalma nu boga gawe. Kunaon di Indonesia jelema hayang kaluhur kabeh mung nu dihanap teh teu diajena. Jadi kuli bangunan geus 20 tahun jadi tukang tembok tepi ka ayeuna han 150.000 we sapoe. Kadang-kadang 125, kadang-kadang 100. Akhirna anak tukang tembok nyarita kieu, aing cukup bapa sia nu nembok, anak aing teu meunang isukan nembok. Teu diajarkeun budakna teh nembok. Diajarkeun naon budakna? Bapana kuli nembok nganyuk motor. Budakna unggal poe nyonyoh motor. Teu cukup motor, HP unggal poe nyonyoh HP. Unggal poe eta budak ngurus motor nyonyoh HP. Kenalpotna diroba cek urang Jepang, kenalpotna make standar. Kieu tongkat denge ku ceuli ku anak tukang tembok diganti nu ngaberebet. Eta kenalpot tarik. Akibat kenalpot tarik eta budak teu biasa ngadenge perkara anu laun. Da kudu tarik wae teu kadengeun indungna nyalukan teh jongjon geus biasa ceulina torek. Sing sahaja manu ngapoy ngadenge perkara nu tarik. Hei, ulah disalahkan eta jalma teu ngadenge perkara nu rono. Lamun boga pamajikan, gede adatna ngomong na tarik. Ulah disalahkan mun salakina torek. Ngeus teu kadenge. Motor nu tarik teu kadenge. Dihaokan ku indungna jongjon. Dihaukan ku bapana jongjon di jalan gede ngeus teu kadenge mobil nu ngebut jeung mobil nu leundo jebret paeh. Pinterna ngaleuwihan urang Jepang, standar motor knalpot diganti, spion dibuka, lampu dibuka, mesinna dirobah, ngaleuwihan urang Jepang ngaleuwihan standar. Aing ngaleuwihan standar jeung ilmu agama eta teh ngalanggar kodo jeung kodar wajar mun unggal poe di Indonesia di Jawa Barat di Subang aya jelema nu maot di jalan tinu motor. Naon sababna? Teu make rukun hirup. Ngaku iman kanu kodo jeung kodar ukur ucapan tapi tilakuna teu kodo jeung kodar. Nu dibere motorna nu umur sabaraha? 8 tahun geus dibere, 8 tahun geus dibere, 10 tahun geus dibere, 11 tahun. Motor plus HP. Budak awewe teu apal ngaramet,
Budak awet teu apal tanur, teu apal ngejo, teu apal nyayur, apalna HP jeung motor. Budak lalaki teu apal macul, teu apal temu. Balukarna naon? Jati kasilih kujunti leungit ciri ilang cara. Urang eta urang desa Jati, beas raskin meni ngantri. Kunaon beas raskin ngantri, atuh da rakyatna kejo beki dahar hayangna ai ka sawah embung. Budak lalakina bensin hayang pinuh, rokok hayang alus, pulsa hayang aya, kuota hayang gede, inung bapana mingkin bengkung. Bapana mingkin kuru unggal poe ngesirah rieut mikiran setoran motor, kuota sagala. Di lembur ge aya internet, make grup WA. Make grup WA, make internet nu ngarona mingkin eueuh hansip aki-aki kuat ampun teuing eueuh gantina. Antukna naon, sawah lega di mamana geus di jarua. Pabrik jukjileg nu digawe batur. Imah alus ngejegir gede, jangkung hutang ka material can lunas. Boga kulkas di imah siga nu heueuh da panas ku tatangga eusina ciherang hungkul. Jeung naon urang jadi pamimpin lamun budak yatim teu sarakola. Jeung naon urang jadi pamimpin lamun nu gering teu diubaran. Jeung naon urang jadi pamimpin lamun aya nu ngajuru di rumah sakit teu bisa nebus tapi ka orokna ditahan. Jeung naon urang jadi pamimpin lamun imah rakyat miskin rug-rug kumaneh diarantep, lamun aya jelema tapi ka 2 taun panonna teu tiasa ningali nu ngurus tapi ka buhangseur nu ngurusna aki-aki. Hey, era sejarah di pamimpin. Biasa. Lamun di jalan aya katingali jelema keur murung runtah gancang eureun. Dikeun eta beas, cina balik ka imah. Biasakeun kaca mobil buka bari ningali di kenca jeung di katuhu. Bising aya jelema katalangsara maneh turun ti mobil taekeun nu gering anterkeun ka rumah sakit. Budak anu ditahan ijazahna di sakola datangan ka sakola tantang guru. Ari sia rakyat diwajibkeun sarakola sia ijazahna ku seria ditarahan. Eling teu sia teh. Usia rakyat diwajibkan sarakola, tapi nuta tangga sakola negeri, nah itu bisa diterima, dirinya debaralek negara. Areli. Rakyat naik sakola ke SMA, tukangan sakola, nah itu bisa diterima. Nemna letik, apa tugas sakola teh minterkan jelema, nu letik taekan, usia didik, tapi jadi pinter. Jelema susah, maksudna aya sakola di dinya teh meh rakyat deket ka sakolana. Lain jelema di sakola, ya sakola ka kabupaten belah ditu, kecamatan itu beaku ongkos rakyat aing arisia. Ulah ngomong sistem, ngomong akademik, teu bisa. Weh tinu undang-undangna, negara kudu ngahambat. Undang-undang ngawajibkeun rakyat kudu sakola. Lamun ngawajibkeun negara kudu nyiapkeun sakola jeung guru, na kudu digratiskeun malah kitu nu bener.